Di segedengan dina usum halodo patani di kecamatan Soreang, Kabupaten Bandung, nandangan rugi anu kawilang signifikan balukar kurangna stok cai pikeun ngaboyor sawahna. Samalah kualitas turta kuantitas pare anu dihasilkan ku patani di erong hente maksimal. Hallodon ukapan nga ballukukagen para Patani di lewek sore a kabupaten Bandung nandanngan rugi tepika tisen Ballukaraya Chai pike ngaboor pasawahan ana. Etaha mengaruhan kana hasia pare anu di panen kupatani. tipatani Nukaruli dibuat oge ngarahu lantaran kurang napangsilan nalika panen. Gallibdan Udibaruat bisa menang babon 50 kilo minangka buruh Tinasakalipanen. tapi ussum Halodo Kiwari dinakuru lebih sabar lantaran nuparanen tepatika hasil. Cek salahsa seorang nukuli dibuat Siti komala cak Ussum Halodo Sakappeng dirina tebogahasia Anuangngtu. ung Dei di Rina Mulungan Pa atautawa ngeprikansapanggebugan itu dicek nusejenrokkaah ballukar bangsalnarea Anupa dina kudu dua kali ngegebung samalah tepka dikeprikantik itu hasil panen aogen Nyirorobaan same Mehnabu uh, hasil panen <susur> uh, banyak yang, <susur> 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 banyak, <susur> yang... <susur> banyak yang, <susur> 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 yang Ken itu Bu akibatnya Mungkin oh, Musim ya, kemarau ya, Bu? Oh, ya, ya. Keringan, Alah, keringan <laughs> ada air, keringan. Keringan, gak ada keringan. ada air, tidak maksimal ada ya, bu ya. Iya iya iya. Pihak air, ada air, na air, ngumpulan etapa soalan anukaran ada nyata susah na irigasi di lelawak soreang. Bandung TV.